Sakumaha gregetna maneh jadi orang Sunda? Kamari urang gawe. Terus? Emang sebalik. Sakumaha gregetna maneh jadi orang Sunda? Kamari urang meuli tahu bulat. Terus? Ayana soto. Sakumaha greget maneh jadi orang Sunda? Kamari urang meuli kloset. Terus? Tik laon, tuk leo, tuk laon, tuk le, tik laon, tuk lu, tik laon, tik la, ulaong, on, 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 Beh, sakumaha greget jadi orang Sunda? Urang kamari manggih bangsat. Terus? Urang bangsat mah. Sakumaha greget maneh jadi orang Sunda? Kamari poe Kamis. Terus? Nah, poe Jumat. Sakumaha greget maneh jadi orang Sunda? Kamari aya nu ngomongkeun urang. Terus? Urang disantet. Sakumaha greget maneh jadi orang Sunda? Kamari urang ditilang. Terus? Urang tilang deui polisina. Sakumaha gregetna maneh jadi orang Sunda? Kamari urang ngangali tanah. Terus? Nguminjil tanah. Kamari maneh jadi orang Sunda? Kamari urang jomblo. Nelu. Ayeuna mah teuy. Ayo. Alos, alos. Sakumaha greget maneh jadi orang Sunda? Kamari urang meuli mie kocok. Terus? Mina kurang piceun, simangna kurang kocok. Sakumaha greget maneh jadi orang Sunda? Kamari poe Jumaah. Terus? Urang Jumatan. Nah, balik mesti dihantam. Sakumaha greget maneh jadi orang Sunda? Kamari urang meuli tahu bulat. Terus? Goreng dadakan. Terus? 500-an. Terus? Goreng. Oke guys, hatur nuhun sekian video di Kampung Citra Mas. Bilih aya kata-kata nu sae nu madap pokokna mah tah komen-komen di handap bebas. Jeung tong hilap like, comment, share, and subscribe guys. Hal halos halos halos.